ayeuna biasa ngawas di dieu aya hiji paedah we ieu mah paedah. Pribados sugan teh dan saatnya kan sok aya ningan lamun di makom prawali sok aya nyimpen tasbih pas kitu. Nyimpen tasbih lajeng nyimpen kopiah sok aya disimpen ningan tilu dinten sabada tilu dinten dicanak sugan teh eta teh di urang unggul. Ditarim sugan teh ditarim teu katinggal lama cik henteu teh aya di nya teh. Angka saur Sayyid Salim saudara teh saru putra Habib Salim. Putra Habib Salim bin Hafid guru urang kan guru putra deui Sayyid Salim di sami. Salim bin Umar bin Hafid. Sayyid Salim saudara teh Sayyid Salim saru guruna cenah euy. Ngopi di guruna lamun urang datang ka makom cenah hayang tabaruk. Cenah. Di antaranana cenah teh naon kaos kopeah atau tasbih simpen di dinya. Sadinten, dua dinten, tilu dinten berijing dina ati nganiatan. Moga-moga itu kan eta kopea teh dicekel komodai diangge ku wali Allah taala. Ku wali eta. Sabada sadinten dua dinten tilu dinten canak cenah insyaallah berkah sana teh. Setiap kali diangge ku urang ngalihkeun ka berkahan katenangan. Terus sugan teh di urang hungkul batur ki sarua ka situ. Kamakom wali teh kitu kan tasbih nyimpen di dinya kopea gitu. Nah, otomatis kedah ningali situasi jeung kondisi. Tong kekeh-kekeh teh kusabab kekeh mata dina kuduna naon teh meunang keberkahan jadi ngadon meunang kalieur ka susah. Sok contohna di Mahmud. Geus nyahon di gerbang pos kitu teh teh ngajleng galuhur. Ngajeng gaul saking hayang nyempet kopeah di hurang makom yang Mahmud gitu. Eta ngajleng contohna mun teu naek abus ka jero gerbang dicarekan. Gitu. Ayeuna nyempet kopeah dinya kekeh-kekeh teh tentuna lain ngadon tenang ngadon kumaha. Dicarekan salah-salah orang ingat tetap kedah ningali situasi jeung kondisi nya tuli anu disimpenna kedah barang-barang nu sopan tong kabeh teuing disimpen itu kopeah tuli ayeuna tasbih ka HP disimpen di kubur heula di jero entong euy entong da yakin moal dicekelan yakin gitu moal kopeah tasbih gitu kan kedah ningali situasi jeung kondisi tuluy nempel keuna oge kedah cing sopan nempel keuna teu meunang kawas di luhur pos langsung gitu kan kedah di tempat-tempat sakeulingna nah saya kira sopan ai urang bagurang geus nyimpen teh teu beraturan acak-acak gitu kan tah teh hati-hati kedah dijaga oge ku urang sadayana tapi da anu leuwih afdol mah nya lamun diniatkeun teh badan urang gitu kan ari pakaian mah bisa wae ical kan nya tak nasihati bapak pas ke musim naon musim ali ke musim batu ali tadi kan musim batu ali wah kerame batu ali mulai jualan teh pinggir jalan teh pinuh gitu kan anu promo teh wah di WA mah tina IG mah promo teh loba keur ngobrol jeung bapak di Tanjung Sari hanya ngobrol teh jeung bapak kan ngabahas bahas bab make ali teh di mananya di Sukabumi gitu ngabahas teh di Sukabumi nya pas tentang ali teh. Terus bapak ngobrol deh, tanya misalnya, Ali, bapak mah sahurnya teh. Kanu gitu mah, ente serap, wala hayang, ente ijen Allah. Ali mah ngajalankan sunnah, woy, urang mah. Ngajalankan sunnah, lain neangan gitu teh. Neangan ngarah naon, dijaga, ngarah naon, ayo nuresap gitu kan, hukum maha, macam-macam lah, lain jenari. Lama urang neangan jimat. Tong barang, alusan kirana bisa lepas di urang. Ayeuna lamun Ali urang contohna boga ayeuna khasiat tina Ali naon khasiat teh payu gitu kan coba bayangkeun lamun alina leungit kumaha tah ka ayeuna kawin jeung awe ku sabab nyekelan awi eta naon teh Ali eta deureut teh alina teh leungit kumaha sih lamun ditinggalkeun ku majikan eta dina resepna karena naon tuluy ana ieu Ali keur ngajaga cenah gitu kan tina kaburukan kumaha lamun awi alina leungit mah batu alina. Nah, cek bapak mah cenah, cek bapak nasihat euy lamun urang neangan jimat cenah. Tong kadieu-kadieu diri urang jadikeun jimat. Ari di urang mah ka mana-mana oge kumaha dibawa ku urang. Deuk sare urang teh terjaga, ka abus rese terjaga, ari make ari mah sakapeung deuk abus ka rese teh kumaha sieun. Kasieunan, hodamna teh kasieunan kabur. Simpan di luar, mun abus ka WC tong dibawa. Aku masih lamun aya nyantet di jero WC. Tuh. Nah, lamun urang ngajadikeun diri urang sebagai jimat, deuk gimana bae ge selamat.
hapus ka jero WC selamat, deg ngakuler selamat, deg di imah selamat, di kantor selamat, di mana-mana selamat, malahan mah cek bapak euy. Lain urang hukum selamat, urang teh jadi jimat, batur deket jeung urang selamat. Ka jadi jimat teh, batur deket jeung urang selamat, nu jauh ti urang celaka. Jadi jadikan diri orang sebagai naon jimat. Ayeuna orang ngalap keberkahan di para aulia, tong saukur cai. Nu di niat teh lain saukur cai nya, sima di dieu, ieu teh hayang nyungkeun di doaan, ieu teh cai teh kitu. Nyari panan cai teh lain saukur dina cai na niatna teh lain. Nu paling penting mah datang ka wali teh ngadeukeun, abdi teh hayang diberkahkeun diri abdi. Diri abdi na hayang diberkahkeun. Hayang di doaan, hayang ditiup teh lain saukur cai na dirina. Ayeuna lamun saukur niatan cai na kumaha lamun cai na murah di jalan? Bahaya kumaha kan? Saeb cai na niatkeun diri urang na. Abdi hoyong naon ngaberkahkeun diri abdi, hoyong ngajimat, ngajantenkeun diri abdi sebagai jimat gitu. Sebagai keselamatan nyakeur abdi, nyakeur keluarga abdi, nya ayeuna teh kan keluarga abdi teh aya nu teu ngiring. Moga-moga we kusabab abdi ngiring uih ka bumi keluarga abdi jadi ngiring keberkahan gitu. Moga-moga urang sadayana kenging fadilah eta. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Biji sinar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa suri Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Moga-moga sing dikabul hajatnya. Lajeng urang kempel deui engke ziarah kaping sabaraha? 28 nya. 28 Februari. 27 28. 28 nya. Malam keopat kan? 28 ya ke Malang ya? Ke Suwi nya? Wih itu kita langsung ya kan? 24 nya ke 28 Lohiji itu ke Malang mah. Kan orang malam Sabtu keopat 28 nya Kaping 28 non Februari. Usahakan nukiasa istiqomahnya istiqomah. Amin. Amin. Istiqomah sing perancang yuswana. Beda sama istiqomah, usahakan kubisa istiqomah engke lamun ka 40 kalina urang ngayakeun jaruh nakin berbeda. Langkung-langkung bacaana, langkung-langkung ngaosna, langkung-langkung nu ka 40 kalina. Soalna lamun 40 kali mah aya asal tertentu. Kabeh amalan lamun nyampe 40 kali bakal gaduh asal tertentu nematak ayat 40 poe puasa nah 40 poe ayat tertentu dalilna dina kitab tanwil kudu hadis junjunan Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam junjunan nadau man akhlasa lillahi arba'ina sabaha tapajjarat yada ulmi hikmati min gulbih ala lisani sing sahaja lama anu istiqomah ikhlas ngajalankan perkara hiji perkara 40 dinten 40 dinten ikhlas ngelakonan lawan baik 40 dinten bisa istiqomah maka ku Allah bakal dipancarkeun cahaya-cahaya hikmah tina atina kaduhir 40 itu usahakeun kudu istiqomah dina sagala istiqomah moga-moga ziarah orang sih istiqomah amin Allah ya rabbal alamin walakum minkum assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ayeuna urang uruk salam. Al-wada'u wal-amanu wa'udadu indahum wa indah rabbi rabbil alamin syahadati wa mithaki ila yawmil qiyamah wa hiya ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam syarrafana wa syarrafakum bi qawli la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Fatihah. Alhamdulillah. Mangga bade bade aya nu neraskeun kegiatan masing-masing. Kelar. Sarban. Anu bade ayeuna sarang